Abdi lamun ngirim Kang ka jelema istilah pas-pasan Kang. Jelema nu lain susah ya, Nu sok pas-pasan ibaratna. Nu sok gawe lah. Nu sok gawe mah. Balalager. Kadang-kadang eta lamun geus bagus ujang dasar kendala kita dahar baru. Ayo dahar ulah antep barang mah dahar ya. Nah, daerah mana Pak Gobel? Daerah Sunda. Daerah Daerah Sunda. Lalar. Kebetulan saya pecah. Ah, asli gitu. Jadi urang teh semangatnya. Jadi sobat kan 2 tahun ya. Barang manehna Oh, urang aya lecet, aya naon? Dibaguskan. Ayo sama papi. Oke. Nah, salah. Harga lah.